Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi dengan Mibah. Ubi jeung Abah. Yuk, urang tararuang sadayana, dulur anu di lembur, baraya anu ada di kota. Yuk, tararuang. Munukna deung naon teu mi? Ih, nya abi bade nanya ka Abah. Oh, Abah, naon atuh rencangna? Rencang sangu? Muhun, Bah. Heueur nu aya kerupuk. Nya terusna? Aya surawung. Nya terus Abah naon? Tahu. Tahu. Di kumaha teh Abah? Tahu digoreng. Digoreng? Terus apa? Ikan cucut. Oh, cucut. Lauk cucut mun abalin ikan cucut. Nanti apa? Ikan sarang panjang kacang ponok. Kacang panjang atau? Kacang ponok mien skema ponok tuh. Kacang panjang abah di si kumaha? Panjang kengeh memeh di ala. Iya abah. Sama ponok. Sing si potongannya kekeh teteh abah. Kacang panjang. Sarang nih abah. Sarang gulai. Kacang keneh eta ge. Oh, teteh Abah. Diacar teteh Abah, nganteu. Oh, diacar. Nganteu aya kucaina sareng ituna tuh, sareng wortelna. Itu diacar Abah. Oh, diacar nganggo tahu. Nganggo tahu teteh, tahu teh ngajleng kadinya tadi Abah. Hatu Abah urang ngadoa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Yeuk urang tarawang sadayana. Abah ya, bawa surah, bawa suhola supaya henteu kotor, abah henteu cepol karena nasi nagenya. Ya tuh urang tararuang, sok atau mangga, bah urang gaskeun ye. Ini ge bade umi. Suraung jeung kacang panjang. Oh, Abah eta. Sarupa deui Abah teu kasebut ku Abah teh. Sama Abah. Kasebut ku Abah. Sama sarupi deui henteu kasebut ku Abah. Barieukeun meureun Abah aya serencangna mah da sok nya barieukeun nya tuang teh. Yuk urang tararuang atuh. Suraung dicocokeun kana sambal. Itu untuk mencahaya silaung itu. Thank you.
Eh ulang lemurah banyak lalap teh mana atahna mana asakna itu tika kumplitnya bah ya itu orang kararuangnya di sawah sebelum hari puasanya bulan puasa Ramadan satu acan bulan puasa orang ngeri ngelak mam yuk video sawah mungkin nama dahar tiberang wangi mam naga Allah kali dedetkan aturnya nya omik kali dedetkan nama dedetkan tengah tu apa Ulah sedang dam. Nah, didedetkeun ka umeh ge. Ba kumaha lawas? Oh. Cucu. Ngabah. Buru teh abah. Enggak abah. Rada dawai di suapin tanya ke semangat. Sungaman atau abah? Pancan kagiling saya nak ini nabahan. Entak abah nolaknya. Karena terus nolak abah. Kacidan huna abah itu. Suapan kamu.
sanes digiling untuk apa? Digayam renan ah. Digayam. Dipunya. Digiling apa re abah? Si abah dasar. Oh nyarios ngan omeanen eh pan abah. Ya pasan. Dikasihan aku abah. Apa? Udah sami kan kemudian umi cah. Itu orang mana ini? Gelas naga itu. Zaman dulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Alam kanikmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nikmat wae makan tanya. Jangan lupanya subscribe di Keindahan Desaku. Boleh komen di bawah ini. Yuk, dadah. Assalamualaikum.